Assalamualaikum, Cek. Waalaikumsalam. Sanes kieu, Cek, abdi teh ye. Bade ngayakeun arisan kanggo lebaran. Iraha Mang Oloy arisanana? Ayeuna? Nya, Cek, kebetulan yang daftar udah banyak. Kalau besok daftarnya keburu tutup. Eh, Intan. Eh, Mang Junet. Intan mau kemana? Biasa, Mang, lagi tunggu tukang ojek. Duh, kudu ka mana nya ieu neangan duit? Boga babaturan loba ge euy, euweuh gunana. Hiji ge we euweuh nu mere solusi ieu. Bahasa kedeung deui bulan puasa ieu teh. Butuh sabaraha jang? Hah? Kabeneran pisan euy. Udah, sama Juned aja yuk. Tapi uang saya tinggal segini. Ah, gampang. Buat Intan mah gratis. Yuk, naik. Yuk, Intan, naik yuk. Pokoknya buat Intan gratis. Ah, sekarang mah Intan pegangan sama biar nggak jatuh. Yuk. Isuk keneh geus ngalamun. Oh, bingung saya teh, Din euy. Bingung kunaon tuh, Jang? Kieu we, Jang. Kumaha urang beroperasi lagi? Maksudna? Seperti dulu lagi. Malak? Iya. Oke, gaskeun. A few moments later. Eh, teu meunang lewat. Nah, make teu meunang lewat. Sing saha jalma anu ngalewat ka dieu kudu mayar pajak heula. Mayar pajak ka saha? Ka kuring atuh. Ti iraha kudu mayar pajak? Ti mimiti mayar DP, nepi ka lunasna, nepi ka ganti kaleng kudu mayar pajak. Gawe geura, ulah malakan we batur. Tah. Piraku. Kunaon gede teuing? Tah, ieu. Oh. Bekas pelukan Intan terbayang-bayang. Sekarang tinggal ke warung nyari kopi. Isi, Bang. Et, et, kemana ieu? Kalau mau lewat sini mah bayar pajak dulu, Bos. Aduh, pajak apa nih, Bang? Ya pajak lewat jalan atuh. Ini, Bang, saya kan habis pulang ngojek, Bang. Saya cuma punya segini, Bang. Saya baru narik satu. Ah, udah nggak apa-apa, yang penting mah duit. Udah, saya boleh lewat, Bang? Sok, sok, sok. Aduh, tuh, sampai jatuh. Tuh. Ya, lain si Kribo. Akso, sijar, akso, sijar, sijar, akso, sijar. Iya, budak leutik rek ka mana deh? Iya, dititah meuli rokok. Nah, dicokot segala. Bejakeun sia ka bapak urang. Juk, bejakeun ka bapak maneh. Ah, tapi dah perasaan bapak budak eta mah teu ngarokok. Ah, tapi bodoh lah, nu penting mah ieu we, menang duit lumayan tuh. Eh, Intan. Habis dari mana, cantik? Biasa, habis belanja. Berdua? Sendiri. Itu kenapa anak kecil menangis? Ah, itu mah barusan jatuh. Sama AA ditolongin. Ternyata Ujang walaupun penampilannya preman, tapi hatinya baik ya. Piraku. Tapi sendiri, kenapa berdua sama Cijamet? Iya, kebetulan tadi ketemu di jalan. Iya, untung tadi ada Kang Junet ngasih tumpangan gratis. Kenapa dikasih tumpangan gratis? Emang Intan gak punya uang? Iya, uang Intan cuma tinggal segini lagi. Aduh, kebetulan nih, AA lagi punya uang. Ini buat Intan aja lah. Serius, Ah? Ini buat Intan? Pokoknya buat Intan mah, kalau ada apa-apa, bilang aja sama AA ya. Iya, makasih, A. Kalau gitu Intan permisi dulu ya, A. Iya, sama-sama. Sok hati-hati. Menang sabaraha, Jang? Sakieu euy. Nah, jadi saeutik, Jang. Oh, tadi teh saya teh papanggih jeung si Intan. Terus naon hubunganna jeung si Intan? Heuh, da kumaha tuh tadi teh teu tega euy. Si eta balik balanja piraku teu mawa duit saperak-perak acan. Yang geus we dibikeun ka si eta saware. Oh, sekarang kamu nggak tegaan sama orang? Lain ku masalah teu tega wah euy. Geulis pang-pangna mah. Ya, tadi saya nyuruh si Awi beli rokok. Iya dititah beli rokok. Nah, dicokot segala. Emang saha anu malakna? Nya eta budakna teu ngomong. Itu budak nu tadi sih.